Nabrak budak. Budak nanti kalahkan luhun. Yang Ali, kapayun. Wilu jeng Papendi Argo. Anu di Purwajaya lintas. Mamain ayah. Apa nae panu hajata untung kemarin. Kan tuh bisa penting unggul cara kok. Bagian babayar unggul. Mama ter. Tau kapi Nurdin kelepet. Saudara yang ada. Ya, Mojang Karawang bener. Lambang dasar. Panah hey. Irina deui. Pa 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 pa. Hey. Leuy. Andri aya? Ya Bos Rono. Areudang geuleuh duit macam. Lambang dasar menarera apa pep bos aye kalau bad duit mah hareudang mesah eta moja di SMP anyar datang mayat anu bageuh aeman oh mohon mareng mah ampun eta moja mama bos teh haturan lagu sersanano jejer nilon apa sersanano tanggul bulut ya lambang dasar lare baju lare sersanano bom tanggul baju lare seno saya ei aturan bayar ap ya baju lare kapayu Oh, iya. Iya.
siap anggota aku. Ya lekan hati sahlela doi kepina deui indah sekali apih eman mak ewer-ewer marek mak bayar apa ya lagu nang
mamah nariska deui, mamah riska deui. Nu hajatna untung. Anu bageur. Nu hajatna untung. Mamah hajane deui. Eh, Bu Haja Dini. Baya guna. Mamah hajah nininge deui. Ayo
Tuhan.